Heueuh geuning jam 11. Pengen sedih pisan kawas di kuburan. Kayaknya bulan ge mani serem kitu nyebut tukangan mega ih tiis deui. Senin, Selasa, Rebo, Kemis, palingan mani asak sareng. Ayeuna teh malam Jumat geuning jurig jeung kunti geus ngalanjeur wayah kieu mas reureuh heula isukan teruskan deui. Aduh itu naon belah kidul siga aya nu kukuyungan tuh nu teu teuing ngadeukeutan pager jelema katinggir mah. Cih rek naon eta jelema teh siga manusia naek kana pager sigi-sigi kieu mah rek ngabangsat digebes sia ku aing. Nanya kana salah naon sidik pisan kalakuan si lain teh nyurigakeun sok saha nu curiga geus hampir tengah peuting cicing nu dipoe terus rek naek kana pager imah batur nya naon kasebutna ari kieu kitu. Pasti si lain boga niat jahat ya rek naon rek maling ka imah batur si lain teh ngirit listrik deuleuh naha teh nyaho kana aturan Bapak Bupati urang teh ngirit energi ngaran ku anak incu unggal penting ge di ieu kota mah reuyeum-reuyeum siga di lembur terus pandina di canangna ge agar nyurigakeun ari ngaca kana pager mah. Ari si lain siga nu ngalindur nya nya lumrah atuh mun boga imah ngan panto imah wayah kieu mah pan ieu teh geus tengah penting nyidik ya si lain rek maling dilaporkan sia. Nanya alasan sia mah bangsat mun nanya rek matamu terus ngerbang di tembok naon pesan mun mencet bel tuh deket tongka belah ngadamplok dina tembok.